Kieu we merenya kan ka kolot. Rekaman dulu anjing. Rek maraton sama can keumuran Pak Baim. Jaga aja asli aja bagi kacamata wae. Jadi gimana? Anjir tinggal kieu. Teman-teman yang sedang menyaksikan podcast, saya sengaja mengundang Yopi Latul ke sini. Anjing. Karena memang saya dari dulu ngefans sama Yopi Latul karena dia sangat sibuk sekali dan saya hadirkan pada malam hari ini dengan susah payah. Saya kudu dijemput. Saya kudu dijemput, mending ke Cicaheum. Aing balik ke Ciranten balik deui tengah teh. Anjing, nemo agus kagang. Tunggu di jalannya mana anjir jaga jatuh nanti ke jalan anjir. Kecabut ke deh. Oh, jajakan pakai motor mau pakai mobil anjir. Aduh. Ini mobil mah heureun atuh. Tapi tidak apa. Saya dengan memaksa kehadiran beliau ini adalah seorang tokoh. Ini pernah kagras di pabriknya. Tokoh. Atau seragam di pabrik kepukul kan nuju masak asbes. Tokoh saluyu. Luar biasa Pak Baim. Pak Baim ini sekarang gimana nih? Pak Baim adalah pemain kus-plus yang cukup legend. Jadi kus-plus secara lahir sih ke saya. Jadi dulu teh kalau nggak salah ada kabar berita terhadap teman-teman bahwa Kang Baim ini dia penggemar kus-plus. Kus-plus belum ada dia sudah hadir. Tapi sirik mau ketemu. Parah anjing. Luar biasa Pak Baim. Bagaimana Pak Baim menyikapi para komunitas kus-plus sekarang di Bandung itu memang seperti apa? Gerak-geriknya apa memang kegiatannya apa memang Anjing celah gerak lain kurang gerik banyak siga neng wae kurang gerik gurak gerik bapak kaditu kadieu komunitas Cilik Citat kaditu juga istrikaan. Jadi saya mau nanya dari tahun berapa Kang Baim pernah jadi ketua JN Baraya berapa periode tuh? Enggak garo anjing garo nawar ka Timus. lain nanya serius kieu Padi podcast. podcast ada podcast podcast paling ya kemang Lain sama ditanya gitu ngaron jawab pot kemang. Satu hati anjing. Kalian melipat tepi kan. Apa jaga jarak? ada di kota aja sama di kota Cicaheum habis kota Kalau nggak salah Kang Baim pernah ngumpulin ucing sebanyak 20 taya. Utamina iya. Anu ngumpulkan ucingna kabeh. anu dadana aya keneh di karawatan Siapa lain bulu dibuka teknik urut dikuat ucing. anjir Pak Baim. tapi ingat Ben ya Pak Bang dosen teh ingat Pak Bang Maneh anjing. Ben dongengkeun Ben Pak Bang narasumber dosennya PKP Ini salah satu kelebihan Kang Baim. anjing Si Bambang teh pan karek datang mad. Mau kue anjing. Kur Covid pan baru gak. Ieu kan ngagaloler di studio aja. Bisa anjing keur gagaleran si Bambang bijil mau keresek anjing. lain ngagolnya dari ngunyem teh gini naon teh Garing nolagan ciduh we. Si Bambang aya mau kue anjing si Bambang. luas Yo cerdas. Mah tosan. Nyokot gitar. Si Bambang mah mainnya di sek. Nah, anjing urusan mana anjing apa nyokot duit seminar sih anjing Bang Mama di saya gelas coba tahu orang teh dengan vokal juga kieu Ayo si Bambang teh nanti ngada ropi cenah mah eta naon keur di imah terus saya siapa dirian Entek ya Ben, dia ceritanya salah ya. Mainnya bawa 2 bungkus, Dan nu hiji mah keur di dia we, cenah keur barudak ge hopieun. Oke lah, kan teh geus. Yo, jauh anjing. Ngiceup ka urang teh ngiceup. Ngaretana kita. Anjing. Udah apaan tuh teh gini kan. Nah tuh langsungnya orang teh belut di dia di jail. Nyokot lagi gitar. Apa Bambang mah lagu ieu cocok cuman ka lagu teh Bang lagu si
Walaupun langit. Wah, geuleuh kan eta. Aya eureulna aya di. Kadang-kadang sok dinolak-lakan jeung lapiti. Mana asal buat jeung kol-kolah mana Ya, namanya. kol-kolah. Tah, terilah ya Ben, cerita kan mere duit ya. Oh, ini mah di dinya tuh adi. Urang kan mere duit teh sok poho. Cuan ya orang si Beben. Si Adam baturan. Si Adam tikur ke goler, tikur ke cepat, anjing sare. Adam soalnya Adam udah jualan Adamnya udah dongengkeun gitu sorry. Si Adam kena goler ya. Biasa kan kenarik ya si Pak Bambang teh. Mere duit 50.000 ewan. Tawuran ya kan si Beben. Koe jangan sama si Adam. Anjing ke sama Ngadenge duit. anjing goblok. Gokil. Terkerek anjing terkerek goblok. Kebagian. Ada bagian anjing. Tapi anjing aya nu lucuna deui. Naon anjing? Si mah ka dapur lah. Anjing gege bang, gege narima ti mama ku majikan di samar. Yang 2 kali. Goblok si Adam teh. Cuma bayi mah yang 2 kali. Yang itu tidieu anjing. Lain itu Celila kue nang biak ya. Aduh cai teh Pak Bawang sih we. Itu aya kena deh di no ya. Padahal keur bawaan ka imah teh. Kerja ka keluargana. Beakeun ditunjukkan deh anjing ka ieu gara-garana. Mana ya anjing? Cuma anjing atuh datang anjing. Aduh anjing. Anjing aya pegawai naon anjing di Jakarta ngajar datang yang nyanyi. Iya mah, bet anjing. Mesti Padang dulu. Mata anjing, mesti Padang teh kan rokok. Pikir-pikir tidak enggak mau latihan lagi. Pongananya datang ka. Orang mah teu salah tuh. Oh, cak itu kamu nggak cocoknya lagu Gus Jawa. Sama goblok mah hese wae lagu Jawa anjing. Terus mah musik radio saya tak kabelah ditu. Anu di Radio Jun Horicong we. Oh, Jos Heri Chong. Galancung. Oh. Kita disebut karena Jos Heri Chong anjing pemain Bita udah. Aduh. Ayo Om, anjing kan bayi kena seberapa tahun dah. Tuh Indonesia mah keur perang paderi dia nama. Orang keur baca buku sih yang lahir. Tahu jeung kamu teh kan orang di Braganya di Patang. Di rumputnya. namanya? Di rumput. Oh iya Beben teh curhat teh. Apaleun anjing. Urang karek main di Stopas, si Atang nih ngajak kali Stopas. Anjing main tahun baru nih anjing. Topas genan deh. Riweuh anjing. Topas, ayo Topas dongeng den ya. Saudara ini dongeng modal Topas ya. Aing main jeung Matstone, main. Baim orang teh mawa budak Sony jeung si Akbar. Jeung si Akbar Edo. Bawa rek marayan anjing gitu teh. Si teh tingku naon ku pasar itu dipamulikeun bir anjing. Kalkuk cok gitu ya. Kaing nyamperkeun. Ben anjing da urang mah sakarolot, urang mah tong nyararanyi. Kan aing rek main oge can. Anjing barudak heula. Oh kan kayak gini nyanyi orang heula. Anjing Sony nyuntik nih nang dibere bir. Ngomong ka urang. Aing jalan ngobrol teh. Anjing pas Sony jalan sisi. Anjing lagu naon? Kentel. Anjing cek aing tadi. Goblok, jadi lagu itu. Ah, tidinya patah bilu. Riweuh. Anjing aing nyanyi deui, si Sony trek 2 lagu. Wah, aing geus ya untung momen anjing cek aing kasih aji teh ke pemain drum teh anjing. Oh gitu momen anjing. Cek aja siap cenah. Awas sama si Sony. Si Sony nyanyi deui. Terima kasih ya, kita satu lagu lagi. Pas lagi bisa dudak gokil kain. Anjing, mordeng. Nama kain anjing. Kela ada Atang sih. Ah, patang riweuh. Riweuh. Patangnya ke urang. Itu tapi Itu saya nuga teh yang lagu ieu nyanyina sa mun biarang abi. Kok nggak layang nyanyi anjing. Layang nyanyi melorkeun bosna anjing. Ya sarua muter dong. Bos oo. Gak ada, beberapa urang heula ieu na. Riweuh samang di juga di pasar baru di panggung tahun baru ada tahun baru. Tapi orang salur kasih Beben. Si Beben boga fan.
fan berat si Beben lah, mau cair kan dengannya. Ulang dari tukangnya jadi si Beben di panggung, kan dengan panggung. Unamen terus, iya nu ngabreta mah tungtung nama. Wah, tuh aing mah anjing. Otak bang api dina beungeut suga teh naon teh. Cus. Aing goblok anjing. Iya, dia naon anjing semua bok teh anjing kieu anjing. Cus. Untuk anjing unu ningali. Lo was kuseuna mah mabok teh anjing. Lu gawe deh anjing ngerti teh aja dong. Kita ada kendaraan anjing kan orang mau madam rocker teh. Ya, mau madam rocker. Lagunya cari sok aing pas kendaraan anjing aing gimana ben bangun kayak gitu. Pas gua tuh mau dicetrekeun anjing jos anjing ngajrak. Itu udah ningali anjing ya aing era. Anjing aduh. Saya tahu pengalaman bandnya. Keren. Terus yang cerita dong deh Kang. Kalau Beben publikasi ini. Borang mah kada sieun mah tuh bau sebenarnya mah tuh. Da bawa lagi ke Palestina. Kela. Aduh. Edan anjir. Kang kecahan negara haus ya, Bang. Perjalanan ini. Anjir, goblok. Anjing ketemu kiper ah. Nah, tunggu kiber. Aduh, anjing keren. Kang Baim mah tuh, oh si mah tuh sejarah nage luar biasa tuh mah. Iya, iya. Kang Baim teh, Tapi orang jeung tapi bang si teh baulana memang nakal. teh jeung Beben emang asik gitu. Tapi omongan lah Parah tuh. loba ngamodorna gitu. Maksudna Oh, tiba lagi gitu nih Kang. tiba heula ngan teu lewati anjingnya pasti anjing aya wae. Ngobrol di ge anjing. Titik dan koma teh. Nah, Justru eta. ayeuna teh mun anjingan teu rame, teu meunang duit, Bapak. Jadi urang mah tinu anjing we duit. Kang ada mau pingsan kemana teh? Mun pingsan nu mana? Sepedahan pingsan. Tah eta mah Anjing ditanyakeun. Kan kayak Kang Pak ini katanya. Aduh, kieu teh orang yang leuas sebenarnya mah. Di rumah saya teh ke karumpul malum lah komunitas, kan di komunitas khusus ya. Dari rumah ya makan-makan lah buat orang. Gak apa lamun Beben dari ke rumah. Oh, pakai sepeda, ya. Air ke rumah. Baik ternyata rencangan pingsan. Ah, cuman tanya. Duka ada cenah geus sepeda mah geutuk ya. Aji surat teh penasaran. Ngambeurkeun. Anjing ya preman pingsan cenah aing pakai sepeda anjing. Dari dipoto ku si Kang Sony. Si Pepep dibikin kasih Wai, si Wai nelfon si Pepep, tapi aing si Beben pingsan. Ku si Wai dibikin ka Sony, ku Sony ditegon anjing. Jadi riweuh pan kabeh. Goblok anjing. Iya tah Tapi gara-gara. Beben mah bener lah, setiap orang punya acara gitu nya khususan, tapi ya mah hadir wae gitu, support lah. Kadang-kadang saya kadang kan mana boga band match tune diundang. Kadang-kadang kan lobaan hayang di Paroto jeung Mang Beben. Komunitas saya teh. Aya dipoto jeung urang ileungeun ka kiri. Anjing. Saya teh Om. Beja-beja. Ben bang aja ieu si Boy yang foto. Manehna anjing kerok pangheula. Goblok. Kemana aja kemana? Pas karo kan. Iya yang dipoto ka dieu pas gek di dieu tengah-tengah jeung manehna anjing aing mah dihanap anjing. Fitnah eta mah. Punten fitnah Dia eta mah kudu mah. tinggal lincah mah. Oh, lah, nanti malah. Wah, geus anjing jago sih Kan mah. wece mah gitu. Wah, kan naonnya sih mereka selalu anjing. Anjir. Goblok aduh. Anjing. Pokoknya saat itu boga rokok jeung Beben lah, bukan Bebennya. Aman, Bon. Aman. Dah memang gitu perjalanan hidup berenya. Anjing. Nah, Aduh. Om. Anjir. Terus Ben, orang kan pernah main di Jogja teh Ben. Ku Kang Atang teh acara Telkom di Grand Hyatt. Aduh, dongengkeun Ben eta Ben. Eta kumaha? Lucu eta Ben. Goblok anjing eta mah sa di dinya teh Si Ana. Narayana Redder. Red. Anjing. Aing cuma di balik di Merapi teh yang kieu. Cang teh nanya. Coba di Google masih lama nggak hotelnya? Kurang dua teh sarua yang kieu. Bentar lagi. Berapa kilo lagi Berapa kilo lagi? 5 menit lagi. Aing nungguan tah. Anjing. Geus kitu
Aya botol. Langsung lain anjing. Geus gitu teh. Nah, ini laki nih. Nggak tahu tadi mah udah dekat dah. Paling tanyakeun deui si Yana teh nganun kieu anjing. Udah tadi mah dekat cenah. Namanya nama jauhan. Panjang teh dekat itu. Udah nggak tahu cenah dah. Nanti saya lihat lagi. Anjing, aya 25 kilo deui. Jauh kene. Jauh kene aya buru. Ya teh abek kan. Kieu teh lah, kieu lah teh bareng ini na botol. Tapi itu anjing ku botol we. Dina pantau aja. Anjing nanya cai ini mana mah ngabeja teh balik cenah aing gustukan botol lain mah anjing. Da tadi mah lagi makan permen. Hubunganana aja. Si mah cai si Baim ini gitu salah ieu mau nu kieu. Lagi makan permen, tadi naon urusanan aja makan permen. Aduh. Kadang-kadang bikin serius. Oh, di eta sabos suri kabeh. Oh. Kadang-kadang bikin serius nah, nanti kamu ningali si Radi, aduh aja. Ieu mah geuna we ngalani jelema anjing tentara bagian hajat anjing, aduh. Kemari mana lah, lebar. Aduh, aja. Terus kamu Capek sirian we nya. Udahlah. Selamat malam, ini salah kela. Mau lah gitu ah. Oke, selamat datang di dunia persiratan. Ini adalah guru silat. Saya si Pitung. Siapa? Pitung. Si Pitung. Pokoknya si Pitung juga orang Jatinangor. Ini si Pitung. Pitung aja. Oh, udah pikok belum? Udah atuh ada nih. kan itu ngopi kan? Salah kan? Osok ya tapi. Si mau osok campuran tanah seeutik. Aduh. Sedapnya Babaim, sedapnya anjing. Kehidupan Ben. Gagah Babaim anjing. Kita kumaha, cik. Mau saya tahu cik teh kumaha. Si ieu tong dicaritakeun si ieu. Tah si mah ada memang segala rupa resep kana segala rupa kana piduiteun resep. Live om di TikTok teh penontonan geus 1.100.000. Oh iya bener. Saya tahu cik teh cik ayeuna teh ngomong ieu orang Betul, 1.100.000. 1.100.000 naon? Keluar penonton. Tawahannya itu Ben. Ganti ya. Umpamanya Mang Bayu. Upami anu gaduh beurit rada ageg seeutik tah ge napi ayeuna mah. 1.100.000 om. Anjing halus ya. Nah, cik itu umpamanya Mang Bayu ceritakeun deui ya. Kau Ben 100 Ben kurangan seeutik atuh kaslin ka dulur wae. Ben anjing terbalik euy anjing. Anjing ieu kumaha ucing teh. Siapa mau ngobrol juga nu geus kadar ieu anjing ngagadar kamper. Ben ai kumaha nya ya teh ucing teh geus lila teuing. Teuing anjing cek aing teh. Pas 100 lumayan jutaan gitu mah tuh. Gimana? Viewerna tabla lajona Pabaim teh anjing karya Pabaim teh. Ini ya anjing si pendekar kumis tebal teh ieu anjing. Awewe palingan anjingnya ka ieu mah nyak wae tuh ah di kitu teh mah di koas. Kang Baim mana? Di kawasan aja. Sugan masih asep koas. Kang Baim tawadu. Anjir, bener Kang Baim tawa tuh. Tara mawa duit.
Tapi dirinya mah tawadu ge ini telah mau duit ge bahagia wae sih mah nepi ka mana-mana. Bahagia dan derita, Kus Plus. Bahagia dan derita ini. Eta teh lagu eta ngeunaheun pisan nya Pak Baim nya. Nah, kan kamu. Eta tahun sabaraha Pak Baim Kus nyiptakeun lagu eta teh? Teh gitu benda. Tanyakeun lagu kadonya bakan dompet. Goblok anjing. Aduh si anjing. Tanyakeun lagu tahun sabaraha kadon nyamak duit juga rek mere duit. Cek mana ya Kus Plusan aya urang mah geus aya gitu kan. Tah eta tahun berapa tah lagu berapa? Bahagia dan non? Ya, tahun 70-an. Non judulnya teh? Bahagia dan derita. Baik. Bahagia tapi derita. Da eta memang lagu mah karar itu sok nyarusahkeun maneh. Tapi Kus Plus edan cek urang Ben. Nya abadi Bisa dikategorikeun barometer lah ke musik Indonesia lain. nya. Jadi bukan gini. Gus Plus itu bukan barometer. Begitu Pak Baim. Gus Plus itu adalah bagian basic dari pop. Basic pop teh eta baheula mah Frank Sinatra naon gitu tah. Eta Gus Plus leuwih kadieuna tahun 70-an, 60 70 teh eta nu ngarintis lah Gus Plus teh pop. Terus bisa menciptakan salah satu daerah itu menjadi ikon. Naon coba? Contoh kolam susu, oh jelema anjing nu ngarojae di jero susu. Itu ke mana maksudnya? Itu teh ka mana Pak Baim kolam susu teh naon artina? Jadi negara tentang Indonesia lah. Jadi intinya mah kan Indonesia sayana kan aya tongkat dan batu. Oh, iya bener. Jadi tanaman kan baheula, tapi kan ayeuna mah geus henteu kan. Baheula orang ngecepkeun naon gitunya. Oh. Jadi gitu. Saking kusuburna. Saking kusuburna beda jeung ngecepkeun kunyat anjir. Si goblok anjing. Anjing. Naon jadi kanu tumbak kelamin. Tumbak kelamin. Tapi benar Ben Gus Plus Ben Jadi memang Gus Plus lah menerang berapa persen kira-kira menerangkan kemakmuran Indonesia berapa persen Pak Baim? Contoh Nusantara kan, udah gede-gede kemakmuranna surga. ya seolah-olah Nusantara teh ya surgana dunia aya di urang gitu kan di Indonesia ya terutama kan hutan belantara segala rupa kan lebih kan di lirik lah karena memang fakta Ben kenyataan cuma enak kan jadi digende ku si Abah Yok teh jadi lain-lain kolam susu kolam lumpur enak Oh ayeuna mah. Ayeuna teh kolam lumpur teh laguna kumaha? Sepeda nya Kang nya. ya, bukan lautan tapi kolam lumpur kan juga gitulah jadi nggak Jadi kiruh teh mah Ya, mun ayeuna mah. jadi nama ekosistem aja aing jagoannya ngomongnya ekosistem aja. Naon ekosistem teh Ben? Penyawa aing aja. kalau pikiran ku sorangan. Rusak anjing. Gitu. Ya, weh. Gampang Ben sebenarnya musik-musik Gus Plus mah gak gampang diampakeunna tapi lamun kalerna teh beunang teu ngeunaheun. Wow. Teu apa kan. Oh sio beulana kan dulu Diamond teh ieu si Diamond teh. Damon. Anjing. Kamu ketawa. Mang Demon. Si Damon anjing Mang Damon. Itu tukang kerupuk mie. Tukang kerupuk banyur anjing. Anjing. Aya. Aduh. Anjir. So ngarok lah, betul tunduh. Dia mau kerupuk mie lagi. Gaji. Koplan. Tapi justru budak ayeuna mah mawatnya misalkan lagu Gus Plus dibawa di cover ku Ariel kan ya ku Ariel terus ku Ruth Sahanaya jadi untuk nyanaheun mah seolah lagu Ariel gitu kan padahal Lagu Gus Plus. jadi akhirnya nyaho itu lagu Gus Plus gitu kan. Tapi memang dengan cara musiknya Ariel gitu kan bawa kenana kan khas lahnya. Iya. Ariel kan jagoan nih segala lagu si Ariel gitu kan ya. Karakternya kuat. Karakternya kuat. Gitu. Ada tahun. Ayeuna sesana tinggal sabaraha Kang? Tuh, hiji. Hiji we Abah Yok. Oh, abahnya. Abah Yok Kuswoyo. Udah meninggal. Pertama kan Tony, terus meninggal teh. Ini anu Gus Plus nya anu Gus Plus saudarana kan.
Yon terus Nomo kan di Magelang. Yon Teman mana sih nak? iya eta nu Kusberna nya. Kusberna kan Nomo, Yon, Tony kan. Ieuna Tony lah otak nama. Otak Kusberna iya Tony Kusoyo pintar lah. Anu lagu inilah kisah sedih. Eta Kusbus ya. Inilah kita sedih anjing. Yang aku Alami hilangnya. atuh. Oh teman Dedi Dores ya, Gadis Suci. Eta mah lain step naon bala teh. Nya gadis. Tah Oh, eta Dedi Dores. Dedi Darus. Dedi Dores, Dedi Darus. Oh, kemarin kemana asa aya laut kemarin? Oh, Tidak bercerita. Kasih Ada tahu apa? enggak ya? Baru jangan sih kan udah was itu mau menang. Ada kena was kemarin lah, udah ke laut, aing mesti nyawa dan jero. Ulin ka Pulau Seribu Bacaan aja. Ulin ka Pulau Seribu. Asukan aing mah dulu. jadi ka Pulau 800 anjing. tinggal 882 anu 8 detik ke mana ku abrasi ku cai laut beak man. Ya, jadi selain Pulau Seribu deui nya. Lain 1000 deui jadi sugan teh deukeut pan adi nu pertama pan sing calaos kita deukeut. Oh cing eta ka Pulau Seribu wae sabaraha 2 jam. Oh iya. Jauh anjing angklung-angklungan tengah laut aing make motor boot. Oh. Deg-degan tuh. Hah? Deg-degan. Eta deg-degan kumaha kakara katu wajar. Lain wani kieu gituan teh. Aku nunggu lain bisa ngojek. Bisa ngojek kan mun keluar lehoan anjing kalau leho anjing. Anjing nggak bisa ngojek gitu udah jauh atuh bet bargas we capek kok mau urang Oh benernya. wah mang ini eta cai buburial Ben mana bisa ngojek teh Ben? upami tidak kadinya mah tiasa karena di laut ada Ben orang enggak ngojek kan teh bisa Ben rasana geus jauh kok sibuk aing noloh di dinya keneh ngadon biji leho anjing anjing goblok anjing. si mau ngojek udah tim maju anjing da sukunan apa kana tembok Goblok anjing. paling ngojek anjing gaya entong Rasana anjing geus jauh kan di dieu keneh lu akeh anjing. Nah, Bener kan. eta pengalaman. Aduh. 2 jam tadi kan itu teh. Deg-degan pasti tanya aing dia tuh tapi orang percaya dan hari perauna halus mah gitu Ya. mun pas hiji waktu pas tengah laut eureun sama Wah. anjing teng anjing angklung-angklung gitu apa teh nonjok mundur seeutik maju deui tah urang nanyakeun anjing itu teh kenapa anjing jawabna spray aya spray anu balik-balik Goblok anjing nu bisa runtah di mana wae berarti kuat. Jadi runtah oge di tengah laut ge aya mah. Tekop aya eta nya tong maju-maju tapi ya sekitar sabaraha kilo lah di darat kata. Eta teh aya jangkana aya runtah we aya. Kun maju tarik-tarik teng jo. Eureun angklung-angklungan sugan teh geus deukeut euy. Teh di mana tengah-tengah ge rek euleun. Di tengah laut. Heeh. Ceteng bisaan supirnya teh geus biasa badannya. Ceng gitu. Ceng turun ge geus kitu jo. Baju deui tanyakeun teh naon? Muntah kadang-kadang kabelit eta teh. Anu baling-baling eta. Mau dipundurkeun teu da ese di jero Terus atuh. mundur teh marah sih. Mundur kan bersihan jadi baling-balingan malik deui puter arah. Tah geus kieu kabelah dieu. Jadi kan di dari runtana maju deui gitu. Kadang-kadang macet pisan mau pas di tempat kutang anjing. Jika nama itu kutang buta. Si anjing butang-butang. Dah dua man anjing belah ditu belah dia anjing. Anjing ieu kutang. Cenah itu mana kutang udah gede-gede tingkang ka supir teh udah tetes buta. Kain eta teh naon kan nu dicapai kain bener. Kain naon we atuh keresek oge pengaruh. Sampah kumpul berarti ya. Ada kecepatanana ge edan atuh bi atas Berarti motor. berarti di laut teu bersih nya mun Iya. tengah Ya, laut. tapi aya anu bersih nama pas kaciri anu pas hejo bersih. Oh, aya. Aya eta teh aya dua eta teh bagurat si cai teh mah. Anu rada kiruh anu ti buangan ti darat, dinu hujan dinu anu ti dieu ka dieu mah anjir. Katulistiwa teh kaciri. Cuk urang eta nu meunang asbes teh anjing sangka mah ikan pari. Aya mantap kitu tah. Anjing pas cepet anjing Asbes, anjing. goblok anjing asbes. Coreng asbes nu hiber.
Urut tsunami. Urut tsunami kenapa ke bawah? Ini mah ikan pari serem. Hati-hati bang, jangan lepas. Apa ikan pari mah? Wow, anjing mana no? Bodoh kuat. Terus kieu mana anjing geus deukeut anjing. Duk anjing di sana. Anjing asbes nu hiber. Anjing. Enggak kepikiran Om anjing. tadi mah tadinya kabarnya mah bunga we nya. Wah, alhamdulillah. Gua di jadi hirup mah nya ieu mah ngabeja. Jadi sebenarnya mah hirup teh kitu tong ngomongkeun soal duit. Daek teu. Bener rezeki teh nu ngatur, tapi kudu milu aturanana, kudu bager ka batur, bisa miapekeun maneh. Nya boga tahu Eta. Teu buru we nepi. Anjing kapal nyawa kapal lagi sebaraha mun urang aja-ajanya. Ya, betul. Mending kene ngadapkeun imah daripada nyawa eta mah. Kasarnya. Kasar kan. Tapi kan kalau saya meureun Iya. lamun maneh boga kahayang kukuring dicoban tapi maneh kudu milu aturan urang. Gitu pan kolot oge sarua mun hayang segala rupa dipanggilikeun ku kolot kudu nurut. Sarua komo itu malah mah uninga mah tahu. Jadi hirup mah ulah ngitung dalain meteran. Mohon. Ieu meteran cai. Mohon. Terpas. Jadi nah itu jadi segala rupa teh ya urang mah ikhtiar we model Mang Baim yang urang diajak ka dia semangat ikhtiar we ke rezeki nama boting tukang sukro sieu mah aben aing mah rek tungkul we asugan aing nu ragrag bisa duit anjing cek aing teh da usah mah teh cukup ku tungkul ben aing mah rek tungkul saja Tapi nama tara bet itu. eueuh da ayeuna mah udah ngawadalkeun baheula mah loba Jika baheula mah asal tunggu sok nimu duit naon itu aya nama tara. tara da baru tuheun baru batur oge. Atuh memeh ku didinya ge batur heula pan tapi sieu mah alus ikhtiar terus sejalan ditungkul maneh mah tara ningali truk tara ningali Nyonya ke Jakarta. ragrag anjing Anjir. luar biasa gitu nya jadi ta eta Mang Baim Kehidupannya Ben. kehidupan yang nyata yang hakiki itu seperti apa. Tentunya kita tahu bahwa Kang Baim ini adalah seorang tokoh di Cicaheum, tokoh buku, tokoh Barabadan. Bukan, tokoh Cahaya Timur. Tokoh Cahaya Timur. Ketika matahari terbit dari sebelah timur dan tenggelam di sebelah barat. Kenapa Pak Baim sekarang jadi seorang bintang Kus Plus? Kenapa? Bintang. Dia seorang bintang di Kus Plus. Baim kalau dulu bintangnya ambil dari anak merak ya. Anjing. Da siapa teh aja dong. Da cenah kapungkurna abdi mah soal ibuna ieu mah. Cenah sobantunan kapungkurna Kang Baim teh kunaon? Ieu teh abdi mah hariwang begitu. Abdi ngimpena begitu enjing rek lahir anjeunna emang ngimpi ditingan ku merak. Bener anjing da sieu mah. Gitu mah. Nemongkeun bulu. Gitu sampai ka ayeuna ge. Anjing kan cengek lagi nya. Anu cengek nage beuki sieu mah. Anjir. Berarti omong-omong sejarah eta. Memang begitu keadaannya. Bisa dipungkiri Kang Ahmad. Jadi sikap jelema mah bisa kaciri. Bener. Tinu awal lahirna jeung sok aya totonden kan lahir. Bener. Kampung ciri-ciri. Tatanda gitu, tatanda. Pertanda. Pertanda. Lamun Pak Baim rek teh totondena teh benten. Tonen. Benten tinu putra-putra nu lain. Anjing. Nah, emang kunaon? Anjing. Mun ieu mah Yus Badudu anjing ngarang. Ngarang anjing. Ibu mah kapungkur pas ngomong Kang Baim aneh. Hairil Anwar. Anjing. Ibu mau nuju ngimpi ibak cenah. Anu ngaruan hordeng. Anjing, goblok anjing. Eta tonen ya. Oh. Tah, batur maman menang ayam emas. Iya mah hordeng anjing. Goreng pisan anjing, babatu milaan anjing hordeng lagi. Si mah penak abi penak jeung kuda rengong. Anjing goblok. Aing jadi objek anjing. Aduh.
Luar biasa. Aduh, nuhun kaoman dah habis terus diulang ka dieu Reg-reg rasa peta seserian kan. Dari lawan atuh kulang-kulang mah di imah anjing ngerakeun. Gimana dia mah kudu bahagia. Dia mah ruang bahagia sebetulnya. Kan kudu nguanana we lila aja. Kayaknya telepon geus jumahannya. Oke, ayo geus jumahan teh ben euy. Ke sepatu aja. Geus topi. Ya lo geus anu siap anjing. Keo, dengekna anjing. Ku aing di mejaan tah. Ku aing di mejaan tadi. Goblok anjing. Aduh sih. Oh, teh geus hoream buka sepatu deui. Mama ka memajikan teh. Ya bentan ka dieu wae ceng teh males teh. Pemajikan teh kaseuleun nungan urang. Pak, saya mau kirim ini mama sare heula kan. Teh urang teh anjing. Setengah obat gerak ini anjing asli tah. Urang kan gawe ka dia ieu. Anjing pan si teh kemarin teh panggil urang si Mang Omad teh tuh. Eta kade suka yang Crazy Rata. Anjing can ngapakeun lagu mah. Coba ning lagu ciptaan pan anjing. Anjing eta ka mati isuk teu penting aing ngapakeun lagu. Apal anjing pas isuk-isuk dia rek nyanyi pisan anjing jadi poho deui anjing. Lupa deui anjing. Aing tulis ku aing mah dapakeun we can. Khusus anjing poho deui. Tah eta teh sampai ka jam 3:30 kakarak rada apal. Pas bieur dicobaan poho itu terjadi anjing tah. Pantesan anjing. Ini setengah obat teh ngapa kenalan. Oh, tah ngajemput anjing. Geus make kacamata hidung anjing. Diuk teh sama ting tinu meja pingpong tinggal dokter kieu tadi susi nongwan cuma lila anjing. Papir anjing. Goblok. Anjing digogo anjing kono. Lain. Dia nelpon sana anjing. Urang OTW-nya, tunggu di jalan ya cenah. Anjing di muka gang cek aja anjing. Bisi lila teuing ini tah bisi kasorean lain. Goblok aya we. Cerita kolot-kolot ya. Ah, ieu mah kolot nakal. Kolot nakal. Bener. Enak anjing. Ini ngobrolan tentang konak. Jadi kayak dia kolot nakal. Cokotan setik-setik, Bro. Tah. Aing nakalna teh kumaha nih Kang Baim teh? Sia mah tong meureun dina sagaru pahal nakalnya teh. Dia mah berbagai lah pokoknya Pak Baim luar biasa unik tuh. Kalau nggak ada Pak Baim tuh kayaknya dunia itu seakan hampa. Anjing. So kadang-kadang awewe lamun Tapi kan mana kebagian rokok-rokok emang kan. apa sarua menang aja amra. Padahal sih hasil politik doaan anjing. Iya sedikit jauh. Aduh. Aing si Beben main band anjing tunggal rokok acan kieu. Datang tamu band. Anjing. Tapi orang teh geus teh asa doraka. Mama sekali-kali deui. Anger we anjing. Aduh. Siap anjing. Jewang. Aduh. Keren. Keren anjing kadang-kadang eta teh kan tapi Tapi dah, tapi tenanan dari Rido, manehna Rido. Rido nyaah ka Pak Baim teh. Mun ka urang asa dia Bapak Tere cenah. Aduh, anjing. Ya tapi benernya. Kalau ini menta eta mah. Itu da marana mah nyarana ada nyawa nih anjing apa meureun anjing tunggal amet cung. Lagu ieu nya di mah ngeunaheun lagu ieu kudu. Oh nya lagu ieu nya. Si Beben can ngarokok anjing. Aing. Melihat ya, nih doa, dan terkurang men, ijewa. Nah jadi dua cenah Pak Baim, boga dan boga bena iya nih, Kang Kurnia. Kang Kurnia anjing. Sugan teh Agus Suryana anjing. Apa Agus Suryana? Agustun aja di Agus Suryana anjing. Si Agus teh berubahnya. Dale tanah teh diganti ka dieu mah. Anjir goblok anjing. Aduh, Gus, sorry Gus, tas Beben Gus. Mana mau bahasa Agus itu naik mesti nyawa si Agus diganti ngaranna. Emang akteuna Agus Suryana meureun. Nya meureun nah ceng teh Agus Suryana saha? Oh Agus Setun. Nah jadi Agus Suryana meureun ame Sunda lah nya. Ya jadi si Agus teh hijrah. Hijrah ka Sumedang. tempat kelahiran deui balik deui ka asal. Tah eta Gitu. Mulang ka asal. Mulang ka asal tinuna. Naon wae disadawae nya euy. Anu rek mere warisan.
Aduh, anjir. Aduh, warisan. Pokoknya main orang mere tanah anjing 1000 hektar, 1000 meter lebih. Asal daek murung sana di Pangandaran. Anjing nyawa truk lagi sabaraha tuh cik aing jeung manu kitu mah moal pino-pino pabaim. Ternyata pabaim di jero laut teh gitu ya, geruang gitu juga gunung. Oh gitu? Oh, ratusan kilometer anjing jerona. Ben kan mana kamari kan ke laut ke Pulau Seribu. Asa eueuh tungtung nanya di lautnya. Oh, Buledek gitu setengah bundaran lah sebenarnya. ada mah perasaan. Dan itu atuh manggung mah bae kabeh kebelah ditu atuh cai. Mana ada tenepi-nepi kan? Oh, nepi-nepi teh da jauh. Tapi ai deukeut mah kaciri, pas deukeut teh kaciri melendung gitu. Oh, anjing pulau eta teh. Pulau Seribu, di teh aya orang. Pulau Pramuka. Pulau air. Wah segala aya. Pulau Beruk nu. Resep ya kameranya. Happy. Iya Ben ngulin wae cing teh hebat. Alhamdulillah, jalan-jalan wae dah kan. Daripada kesel aja ngajaknya ini teh. Aing ngeureunna teh saha? Goblok anjing. Sieu suri wae anjing suri pisan. Nah, anjing. Seri lagi juga lumba-lumba keur kawin. Iya teh gara-gara hilang kawin teh kumaha? Tadi gak ucing aja. Ileun mah pabaim, ileun mun kawin kieu bin. Takut. Teu bogohan kitu. Tapi mun bogohan yo. Di kituan mana teh? Jo kitu jo. Ngisi jo. Anjing. Jika nolas listrik anjing. Aduh sama jeung ucing ya kan Ben. Ucing mah teh kitu teh aya suara halusnya. Hos si lalak kucing mah ucing jalu jeung jadi beda mun kuya mah. Anjing. Ting juga nu asupna naon nya dulu kata. Naon eta teh kuya teh. Urang ningali mah eta naon. Padahal sarua jalu. Saking kutu dibere bikang tak karunya. Jauh-jauh mah taikal kudu jalu na teh. Dia nu menyesal. Dia menyesal kemudian hari. Anjing. Aku sudah teman gila. Gila. Kami halus. Biasa. Mere mah cenah. Bade. Oh, ngomong bade. Taikal jauh nanti. Aduh, Belum tahu sih kau belum tahu sih. Setahun sekali. Tapi mau jadi yang pemakai setahun sekali. Dong anjing. Ada. Setahun sekali. Tiga burung bangoan terbang. Aduh, anjing. Yang lamun teu beunang teh kumaha? Lamun hilada kitu na teh beunang. Teu beunang kan kieu pan menilam nomor kieu tawar menawar. Tawar menawar anjir gila. Da ngobrol teh kitu bapak melihat ku gaya. Itu ngobrol. Itu eta teh mere yo. Tabus kumaha? Teu cara usah disuruh cara. Tah begitu teh. Oh, pas asup dah. Telinga nu kitu mah. Margi duka kunaonnya eta mah abdi keur apa? Yo, seragi. Eta tanda nabus. Sibut kecadak kelebet anjing. Lain eta abus eta lebih bikangna teh kabayang. Bikangna ambak beureunya ini. Abus wae. Da eta ieu mah teu mebek. Teu mabok ieu mah. Da eta mah betak anu kelek. Anjing. Goblok. Aduh, eta hilada anjing. Ya dasar haji dia cuma kayaknya ngayang nanyakeun hileud segala. Mun aing dirateng ningali hileud macet. Goblok anjing. Segala ditanyakeun anjing. Ka hileud anjing.
Aduh. Gonggong ya. Oh, ileun Hongkong. Dah ileun amun ileun Hongkong kan ngajina teh ribuan mah. Oh, itu kan. Tah eta mah ileun Hongkong mah. Silat. Pasti silat. Cok anjing silat naon? Ileun Hongkong mah. Oh, dina film mah Hongkong silat tapi mah. kan luar, kan kayak Ileun silat Hongkong mah kan luar. sok dipake para manuk. Nah, Eta kan lalutik mah. loba. Eta teh sarua mun paboro aya bikang hiji teh pon manehna teh. Anjing. Gingkang. Mudah-mudahan. Gingkang pasti anjing. Anjing, amargi ileun Hongkong mah da teh aya anuan. Anjing teh anuan. Kira aja. Da ileun Hongkong mah ngenog mat. Oh. Anjing. Oh, kan. Ngenog. Eta di mana-mana reuteuh mun sok jelema sok aya kutil eta teh ileun Hongkong. Goblok anjing. Aduh, si anjing. Anjing. Mat nyeri anjing dia. Ngapain men? Aduh. Oh, aneh we anjing kalau lain hilo ditanyakeun. Ada guru hilo. Punya ileun Hongkong anjing. Aya curang we ileun Hongkong teh arek kitu silat lah anjing 300 lang anjing. Biasa gitu. Aduh, Gusti, nagung aya-aya wae nya hirup teh. Emang ke Hongkong merenya si Hongkong teh banyak di Garut banyak. Sebenarnya tinu bilatung onta eta teh. Dan juga bilatung onta. Nah, bisa di ngobrol tuh. Hileun Hongkong teh jadi terus dikawinkeun ya. Bilatung onta dikawinkeun kanu Cikih Kuya jeung Mami. Terus dikawinkeun deui. Teh ngatuh aing teu apal teh. Si anjing. Aduh, anjing. Kebayang gelenjeng kaleng gituan nana itu nya. Kan kita beda. Hileun jeung kaleng anjing. Goblok anjing. Si masa Entah bisa dangekna anjing nih kadengeun Isu mah ditegon anjing sok. Loh, eta hileud bami kieu mah hileud mah macet mah kieu. Sok. Anjing jangan atuh anjing. Tapi ente kegoleran ben si bikangna. Henteu da kitu mah teu ngagoler ge da tos bobo. Anjing. Da teu lembangna teu nangtung. Cai di mana? Jika de di kurnia anjing aya kieu geus sini. Kesek. Ya dari keren aja. Anjing beuki anjing sia. Kata begitu. Keren anjir. Mau bebe dia cale anjing hileud teh cenah. Si anjing direkam anjing dong ditegeun tadi aing nyari jo. Anjing batur mah yang cerikeun X anjing. Ai sabaraha dulu aja we na. Anjir ketinggalan tadi saya boleh. Goblok anjing. Kamu mah tuh Hongkong. Oh, bukan sebenarnya ini saja lebih. Naon? Closing. Nama ke closing pan ngoserata tuh da imah cokotna sebelah-sebelah we. Kalau closing kayak tadi ya. Terima kasih yang sudah menyaksikan obrolan tadi teh naon mau teh? Konak, kolot nakal. Gue lagi kalau sampai. Rese aja. So buru kasep di mah anjing geus make kata mah. Oke, kamera ieu mah geus. Baik, dapat closing kan dapat. Berdua. Oke, terima kasih. Azza siap? Bejan. Oke, go. Oke, terima kasih yang sudah menyaksikan obrolan Konak. Konak ini adalah salah satu komunitas kolot nakal. Terima kasih Kang Baim sudah hadir. Sama-sama Ben bagus eta di Jen Ben konak Ben halus teh. Abadikeun. Masuk lain-lain doang. Nah, halusnya komunitas kolot nakal anjing. Mana adminna Ben, ketua ada ketua. Didinya anjing ketua orang sekretaris. Ya guys, kemarin terus. Sama aing keur ngarokok jadi ngarokok 2 kali. Itu emang urang aja. Ya dua. Urang ya. Terus. Kelar penutupan Sok. Terima kasih yang sudah menyaksikan Konak. Konak adalah salah satu ide cerita yang kepanjangan kolot nakal.
Jangan lupa nonton ya. Di sini kebetulan ada teman saya, Baim. Baim ini adalah keturunan siluman yang tak pernah mati. Terima kasih. Terima anjing. Goblok anjing. Kita sentil anjing. Kan kudu gitu lain. Terima kasih anjing.